Kajian Alfiyah Ibnu Malik halaman 39 bab kana wa akhwatuha bait 143. Bismillahirrahmanirrahim. Tarfa'u kanal mumtadas man wal khobar tansibu kakana sayyidan umar kana zallabata adha asbaha amsa wa sorolai sazala bariha fati awan fakawatil arba ali sabit bin ali nabin mutba'ah kana wa akhwatuha. Ari ieu eta rek ngajelaskeun tentang lapad kana wa akhwatuha jeung pirang-pirang baturna lapad kana. Ngajelaskeun mulai amil nawa syekh. Amil-amil anu sok mengganggu mubtada sareng khobar. Pengganggu mubtada khobar. Pelakor. Kadang-kadang ngaganggu kana mubtada. Naon sok ngaganggu mubtada? Inna berarti ngaganggu salakina. Aya di pelakor nu ngaganggu kana naonna? Khobarna ka istrina. Tah ayeuna mah rek ngaganggu kana khobarna. Emang kumaha sih amalna lapad kana ngaganggu kana khobarna? Kieu amalna teh. Tarfa'u kanal mubtadas man wal khobar tansibuhu kakana sayyidan umar. Lapad kana ngaropakeun isimna rejeungana sabkeun kana khobarna. Merupakan mubtada menasabkan khobar amal kana contoh kana sayyidan umar. Tarfa'u sok ngaropakeun atawa sok nganyar-nganyar ngaropakeun. Naon kana lapad kana al mubtada'a kana mubtada. Isman bari jadi isimna. Berarti isim kana disebatna. Wal khobaro jeung kana khobarna atawa nganasabkeun kana khobarna. Tansibu tegasna nganasabkeun itu kana hukana itu khobar. Kakana sayyidan Umar seperti lapad kana sayyidan Umar. Kana geus kabuktian sayyidan eta jadi pamimpin saha Umaru Umar. Kesimpulan amalna lapad kana nyaeta ngaropakeun kana mubtada. Teras disebatna jadi isim kana. Sareng ngaropakeun nganasabkeun kana khobarna. Ulangi, amal lapad kana nyaeta ngaropakeun kana mubtada disebutna jadi isim kana sareng nganasabkeun kana khobarna. Para pelajar, amil nawase nu kahiji, amil nawase sugro nyaeta lapad naon? Kana wa akhwatuha. Kumaha jurmiana? Fa amma kana wa akhwatuha fa innaha wa tansibul khobar. Berarti ngagangguna kana naon wungkul khobarna. Zaidun qaimun jadi Zaidun sarikun jadi sarikon. Ganti ku Umar ayeuna mah Umaru qaimun. Umaru sayyidun. Ngani dia mah dicontohan sayyidna kaheulakeun jadi kana sayyidan Umar. Menang teu ngaheulakeun khobar.
menang hukumna menang khobar diheulakeun. Wal aslu fil akhbari antu akhara wa jawazu taqdima izla dororo. Daya penuh ngatak ngajegah diheul di dieu mah matak menang diheulakeun. Mana lapad kana dan teman-temannya? Lamun telepat mah ayat 13-an. Wahia kana wa amsa wa asbaha wa adha wa zalla wa bata wa soro wa laisa wa mazala wa manfaka wa ma bariha wa madama tasarruf wa ma tasarrufa minha. Lamun menurut Alfiyah mah kakana zolla bata adha asbaha amsa wa soro laisa zala bariha. Kakana eta seperti lapad kana zolla ari lapad dolla hartosna sapopowe. Bata jeung lapad bata sapeuting. Adha sareng lapad adha dina waktu duha. Nu tadi ge teh wajengan mah dola ti beurang, bata ti peuting. Aya dua versi mangga. Asbaha jeung lapad asbaha dina waktu isuk-isuk. Amsa dina waktu pasosore. Wasoro jeung lapad soro. Jadi laisa jeung lapad laisa henteu. Zala sareng lapad zala teu eureun-eureun. Da kapilan ku mangken atau eureun-eureun. Bariha jeung lapad bariha eureun-eureun. Patia jeung lapad patia pegat-pegat. Lamun make henteu berarti teu pegat-pegat. Wan paka jeung lapad inpaka teu pecat-pecat. Wa hadhil arba'atu jeung ari ieu anu opat lisibhi napin kana sibeh napi ali napin atawa kana napi mutba'atun eta anu dianutkeun. Para pelajar aya sekitar 13 lapad kana dan teman-temannya anu sok nganaonkeun ngaropakeun kana mubtada. Eta mubtada aya nama disebutna isim kana. Sareng nganasabkeun kana khobarna ngaranna ge diganti anu menjadi khobar naon? Khobar kana. Mana berikutna nomoran hiji lapad kana entos tadi dua lapad zolla logatna ti beurang atau sapopoe boleh. Katilu lapad adha bata naon sapeuting atawa ti peuting. Kaopat adha dina waktu duha. Kalima asbaha. Kagenep amsa. Katujuh soro jadi. Dalapan laisa. Tah ieu nu dalapan mah kalebetna lapad kana ma ya'malu hadzal amal bila syartin. Naon? Ma ya'malu hadzal amal bila syartin. Berarti bisa amal tarpaul isma wa tansibul khobar teh tanpa syarat. Langsung be jadi. Sok umpamana Zaidun fa'ilun terapan ku lafaz zolla. Zolla Zaidun fa'ilan. Zaidun naimun terapan lafaz bata. Bata Zaidun naiman. Adha waktu duha umpamana si Zaid salat. Zaidun musalliyun. Atawa ti isuk-isuk Zaid minum kopi. Zaidun syaribul qahwa. Adha Zaidun syaribal qahwati. Asbaha subuh-subuh.
isuk-isuk jijaid ngawuruk Zaidun muallimun tak eta mah tidak bersyarat. Nu berikut mah opat kata bersyarat kudu kapilaan sibeh napi. Kahiji lapan naon? Zala jadi mazala. Dua bariha jadi ma bariha. Tilu patia jadi ma patia. Empat infaka jadi manfaka. Atuh ieu disebutna ma ya'malu hadal amal illa bisartin. Sareng jadi ieu mah nu opat mah bersyarat. Syaratna kudu kayak katerapan kunaon? Ku napi atau sibeh napi. Aya sabaraha lapadna? Aya opat. Tah berarti yen opat mah kudu kapilan ku napi atau sibeh napi. Jadi ada dua kelompoknya nu bersyarat teh hiji nu kapilan ku napi, engke aya nu kapilan ku mamasdariyah. Masdariyah. Berarti naon? Madah mah engke terakhirnya. Contoh nu ku napi heula. Ai napi teh kalimat palagi nganegatifkeun, ngahenteukeun. Maka dina sarah diterangkeun wa hadzal af'al qismani minha nomor hiji ma ya'malu hadzal amal bila syartin. Di bawahna kadua wa minha angka 2 ma la ya'malu hadzal amal illa bisyartin. Wa huwa qismani. Ahaduhuma ma yustaratu fi amalihi ayasbiqahu nafyun labdon aw takdiron. Kudu nyimpenna baik dikira-kirakeun atau dilapadkeun. Atau sibeh napi entos tadinya. Mana lapadan opat teh zala bariha patia manpaka. Lamun eueuh maan ge teh berarti seolah-olah micen mah. Contoh di Al-Qur'an anu kira-kirana wa misaluhu takdiron qalu tallahi tafta'u tadhkuru Yusuf. Qalu nyararios ikhwanu Yusuf batur-baturan Nabi Yusuf ka Nabi Yakub tallahi demi Allah tafta'u teu eureun-eureun anjeun bapa tazkuru eta inget anjeun Yusufa ka Nabi Yusuf. Cinget palabah lapan tafta'u aya teu laan teu aya na Al-Qur'an mah nya ngan tetep logatna mah teu eureun-eureun da dikira-kira keun lapan naonna lakna eta mah mata logatna teh tafta'u teh teu eureun-eureun. Berarti lamun tafta'u naon isim lapan tafta'u nya anta. Berarti mubtadana mubtada mustatir. Mana khobarna? Tazkuru sajumlahan fi'il jeung fa'il ngajadikeun khobar tina lapan tafta'u. Cing coba ulangi logatan tafta'u naon? Teu eureun-eureun anjeun tazkuru eta ingat anjeun. Ketika Nabi Yusuf hilang entah kemana, padahal mah dikeburuskeun ku saha? Ku Yahuda. 11 wargina Nabi Yusuf ngan terlibat saurang Bunyamin eta mah dalur pisan ngajerumuskeun Nabi Yusuf dengan ide licikna Yahuda. Akhirna Nabi Yusuf menangis terus menangis. Diceritakan dina eta mah sampai teu tiasa ningal. Bakating menangis. Ngan ningal deui teh ketika Nabi Yusuf geus dewasa gini dikirim ke naon acup. Nah, tebih keneh ge duwi kalembur nagis ka angse eta acupna naon Nabi Yusuf. Jadi eta Nabi Yakub teh gaduheun acup warisan ti Nabi Ibrahim. Anu ketika Nabi Ibrahim dibakar teu naon teu teurak ku seuneut tah acup nu eta. Diacupkan ku malaikat. Ari dalungkeun ka sana mah tah ngacup Nabi Ibrahim. Tah dipasikeun turunna tina surat ke Nabi Yakub. Tah acup nu eta teh sok dianggo bae ku saha? Ku Nabi Yusuf. Akhirnya Nabi Yusuf pun selamat dina
tinak sumur. Akhirnya dibawa nyaba merantau Nabi Yusuf 7 tahun 8 tahun kakak jadi raja kembali deui acukna. Barang jalan kene dianggot langsung bedamang. Eta berkah tina acukna Nabi Ibrahim alaihi salam. Diceritakan dalam kitab tafsir Sawi nya kamari nuju ngaos tafsir. La tabta'u tazkuru. Contoh. Jadi ari menurut para ulama mah cenah ge eta la teh tara dibuang. Terkecuali lamun dinasum sumpah. Cing tingali lapan tafta'u. Sebelum aya kalimat sumpah teh. Lapan naon? Tah lamun kitu mah galib. Wala yuhzafun nafi ma'aha. Teu meunang ieu dipikeun kalimat anu nganafikeunana lamun teu aya sumpah. Lamun aya berarti hukumna sad. Contoh eueuh kata sumpah tapi dipikeun napina. Diambil dari bahar wafir. Sareng Bapak Wafir mufa'alatun fa'ulun wa abrahu ma adamallahu qaumi bihamdillahi muntatikon mujida. Ulu jamian wa abrahu jeung teu eureun-eureun kaula make henteu dari takdirkeun lanapina. Tapi ieu mah hukumna sad da teu aya kosan. Teu eureun-eureun kaula. Muntatikon atslokeun ka payun eta anu make sabuk mujidan anu tumpak kuda ma adama salagi ngalanggengkeun saallahu Gusti Allah qaumi ka kaum kaula bihamdillahi kana muji ka Allah. Selagi kaumku memuji kepada Allah, mengagungkan Allah, maka aku tak akan henti-hentinya memakai sabuk pelana kuda. Jadi kuda teh ek disabukan terus. Mujidan rek make kuda. Jika Samun Al-Ghazi 8.000 bulan 83 tahun 4 bulan perang terus-terusan tumpak kuda terus. Nah, urang gede kitu eta ma abrahu muntatikon muji dan aku tidak akan henti-henti memakai sabuk pelana kuda dan menunggangi kuda selagi kaumku membacakan hamdalah kepada Allah. Jadi contoh lapan naon abrahu dipikeun lapan naonna nafina eta teh hukumna sad soalna teu kapieulan ku qasam. Anu aya manapi mah gampang lah nya. Ma fatia Zaidun muta'allimun terapan matia ma fatia Zaidun muta'alliman Zaidun dohikun terapan manpaka Zaidun. Jadi wahadil arba'ah yen opat mah lisibhin nafi kana sibeh nafi auli nafin atawa kudu kana nafi. Mana sibeh nafi? Naon sibeh nafinya? Di bawah nadom 2 baris wa misalu sibhin nafi wal muradu bihi an-nahyu. Naon dimaksud ku sibeh nafi cing? Kalimat nahi. Naon? Jadi ari nafi mah aya ma atau aya la atau kata-kata negatif henteu. Sibeh nafi mah naon maksudna aya nahi. Jadi sebelumna sateuacanna kudu aya kalimat nahi. Contoh lanahi berarti lanahi maksudnya la tazal qaiman naon atasna ulah eureun anjeun eta anu nangtung cing mana mubtadana mustatirnya lamun ditakdirkeun la tazal anta mana khabarna qaiman
aya lapad zalana aya ngan kupil mudorena tasrif zala yazalu lain yazulu lamun yazulu mah eta mah lingsir patahari eta mah ieu mah eureun berarti zala yazalu la tazal. Contoh deui atau tina nadoman diambil tina bahar khafif. Bahar khafif sareng fa'ilatun mustaf'ilun fa'ilatun fa'ilatun mustaf'ilun fa'ilatun sohi syamir wala tazal zakirul mau eureun heula kagok tifanisya nuhudola lun mubinun sareng sahi syamir wala tazal zakirul mau tifanisya nuhudola lun mubinun. Sohi asal mas sohib hei teman kaula samir kudu singkil anjeun wala tazal jeung ulah eureun anjeun zakirul mauti eta nu eling kana maut fanisyanuhu maka ari mapohokeun kana maut dolalun eta kasasaran mubinun anu pertela. Mana contohna lafaz naon? La tazal zakirul maut ulah eureun eling kana maut. Eta lafaz zala atau lafaz la tazal sebelumna nafi atau sibeh nafi? Soalna ieu mah nahi nya, la nahi mah berarti eta mah sibeh nafi disebatna. Atau nu doa teh naon-naon contona la yazalullahu muhsinan ilaik. La yazalu teu eureun insyaallah Gusti Allah muhsinan eta nu mere kahadian ilaika ka anjeun. Eta mah sami jiga nafinya, nafi eta. Contoh deui bahar tawil. Ala yaslamiya daromiya alal bila wala zalamun hallan bijar'aikil qatru qulu jami'an ya daromia hei negara mia ala ya aslama duh muga salamet asal logat mah berarti ala ya aslama duh muga salamet ya daromia he negara mia alal bila kana karuksakan la zala teu eureun munhallan eta anu dikocorkeun bijur aika kasakulingeun tanah anjeun naon al-qatru cai hujan. Hei duh mudah-mudahan salamet teh negara mia tina karuksakan soalna ti wonge sampai ka ayeuna terus hujan mengalir cing maksudna salamet tina naon nya bisi banjir meureun nyamang karunyakeun. Jadi contoh mana kana lazala mana isim kana atau isim kana mana al-qatru lazala al-qatru mana khabarna munhallan tapi ieu mah disebutna keur ngaduanya lazala berarti mudah-mudahan teu eureun maksudnya konteks sebelumna keur nerangkeun doa konteks sebelumnya. Itulah opat kalimat anu kudu kapilan napi atau sibeh napi. Mana satu lagi? Wa mislu kana dama masbuqan bima
anti madumta musiban dirhama wa mithlu kana jeung eta saperti lapad kana dama ai lapad dama masbukon bari anu kapeulaan bima kulapad ma masdariyah zorfiyah kaati seperti lapad anti madumta musiban dirhaman ati kudu mere anjeun madumta selagi langgeng anjeun musiban eta nu ngabogaan dirhaman kana dirham. Nomor terakhir tadi menetap bersyarat ayat 8 bersyarat kapeulaan kunapi jeung siban napi aya sabaraha aya 4 hiji katrapan kunaon masdariyah nyata lapan naon dama disebutkeun masdariyah dzarfiyah naon sababna soalnya lapan dama bisa diambil masdarna dama jadi dawama. Kedua disebutkan masdariyah dzarfiyah sebelum eta lapan dawama nyimpen mana dzaraf berarti lapan naon muddata dina waktuna berarti ari dina waktuna dzaraf naon dzaraf zaman. Jadi simpulna mah kata madama teh takdirna muddata dawamika muddata dawam cing kurang buktikeun contoh ati madumta musiban dirhama mana baboton kana wakhwatuha madumta mana khobarna musiban mana isimna di mustatir sas mustatir eta baris domir mutasil marfu mustatir baris ulangi domir mutaharik marfu atau domir mutasil marfu baris lapan naon dumta lamun ditakdirkeun anta sok coba mun pasilkeun tana anta dumna ganti ku mudata dawamika mudata dawamika eta teh jadi ka maksudnya ulangi lapad ta ganti ku domir mutasil nu didapatkeun kana lapad dawam jadi muddata dawamika musiban dirhaman ari musiban teh ngeuna menang berinfaklah kamu selagi kamu mendapatkan uang tah di lamun urang gaduh duit kudu loba sedekah tah ieu betal piahna ati mahdum ta musiban dirhaman. Contoh deui cing pang nakdirkeun di bawah paling bawah kadua wa ausani bis sholati waz zakati ma dumtu hayya ngawasiatkeun Allah ka kaula kudu salat jeung kudu zakat ma dumtu salagi hirup kaula hayyan salagi kaula hayyan eta anu hirup mana khobar ka dama hayya mana isimna tu berarti domir naon mutasil marfu baris atawa domir mutaharik marfu mana ma masdariyah dzarfiyah madumta tah lapad dumtu teh bisa ditakwil masdar ambil masdar tina lapad dama jadi dawam makna eta bisa gantian ku lapad mengandung mana dzaraf berarti muddah sok takdirna jadi seolah-olah kumaha muddata dawami tahtu teh gantian ku domir anu bisa kana lapad dawam cing lamun dawam tu bisa moal jadi angger ganti ku naon ku dawami muddata dawami. Itulah tentang lapad madama. Jadi simpulnya kana dan wakhwatuha ayat sabaraha ayat 13. Alhamdulillahirabbil alamin tarfa'u kanal mumtanas man wal khabar tansibuhu kana sayyidan wa takana zallabata adha
asbaha amsa wa sara laisa zala bari'a fati awan faka wa hadil arba'a li shibin nafin wa mislu kanadama